Urang bisa maca Quran sapoe sapeuting tamat atawa 10 poe tamat, digerlengkeun ku urang, ditartilkeun atawa dibaca. Aju orang bisa maca Quran tapi dihartikeun, ditadabur. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Wallahu alam bimurad. Dan selanjutnya dihartikeun da urang make terjemahan anu geus menang naseh ulama-ulama urang. Tak urang sabulan tamat bari ditadabur jeung nu 3 kali tamat bagusan eta. DPDP ka Gusti Allah wa tahajjudu fi layalihi, ayat tahajud di peuting, tahari lilaitil qadril azimatil qadar. Penting teh tahajud urang rep. Lamun urang tahajud tak urang teh taraweh, taraweh kan witir, witir kan tilu. Penting deuk tahajud tambahan heula hiji, sholli sunatan rakaatan, Allahu akbar, ngajangkepkeun eta tanu tadi. Abe ulah aya terjadi dua witir. La witroni, eueuh dua witir sapenting hiji bae. Lamun eta tilu ke urang witir deui jadi dua witir. Supaya ulah terjadi dua witir tambahan hiji, Allahu akbar, jadi jangkep tanu tadi tilu jeung hiji opat. Bari tahajud sadaekna urang Allahu akbar, tahajud Allahu akbar, tahajud Allahu akbar, tahajud Allahu akbar. Ruku mah henteu tahajud Allahu akbar. Salat tahajud terus diakhiri ku witir, diakhiri ku witir. Mantap mulyana bulan Ramadan kula ya, ai mukaan kitab sok hayang seuri sakapeung lah, aya hayang seuri, aya keom, aya bunga, aya sok kaju seserian sorangan. Di antara nu hayang seuri ieu cak Gusti Allah teh, ya ibadi, hei hamba kaula, sia nyaho aing nyiptakeun Ramadan teh mulia tur agung tur suci. Nyaho mun cak urang teh mah nyaho salat sia tah ti peuting 11 rakaat witir setelah tahajud tahajud atau geus teu kudu tahajud 11 rakaat bae. Jawaban manusia kumaha? Duh Gusti, 11 rakaat mah teu kuat, tah mah lain pagawean abdi, tah mah pagawean nabi, pagawean wali, pagawean kiai. Abdi mah 11 mah teu kuat. Atuh ulah 11, ai pagawean lain pagawean sia mah 9. Gusti, 9 ge abdi mah teu kuat lantaran beurangna sibuk, abdi bapan di pabrik, abdi bapan ngojek, abdi bapan supir. Atuh ulah sabilan, 7. Gusti, 7 ge teu kuat abdi mah lantaran abdi mah sibuk jelemana, aya gawe ieu gawe itu, sakacapangan sakapanggina geus abdi mah teu kuat. Eh, kudu 7 mah 5 atuh, 5 2 2 haju hiji, asana 5 ge teu kuat Gusti, 3 atuh 3, asana 3 ge teu kuat. Ambo budak 3 teu kuat, hiji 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 hiji. Degekeun ku sia wahai para malaikat, cak Gusti Allah, aing ngainstruksikeun tak ka hamba aing, aing teu kuat 11 mah, turun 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 hiji bae. Bejakeun hiji teu kuat, hiji ge hiji teu kuat, teu kuat hiji geus atuh aing teu kuat hiji mah. Geus sarena bae ngala wudu aju maca bismillah 20 hiji, kulhu 3, falaq binas hiji, ditiupkeun. Abo tah mah lain pagawean abdi Gusti, aing kudu ngala wudu heula tiris. Hajuk batu kita abdi mah moal ngala wudu. Geus kajen teu ngala wudu ge asal bismillah bae 20 hiji. Teu kuat 20 hiji ge bismillah teu kuat atuh tunduh jasa Gusti, abdi mah capek bogan, abdi dicapekeun ku Gusti. Bulan 20 hiji atau 11, 11 ge teu kuat, 3 3 3 teu kuat, geus 1 hiji bae sia haju hees, hiji ge teu kuat. Ambo bamanyo henteu panena mah bismillah 20 hiji teu kuat, 3 teu kuat, hiji ge teu kuat, hiji doang gitu. Siapa kajen teu babanyo teu wudu ge bismillahirrahmanirrahim blak begitu teu kuat, teu kuat hiji teu capek. Geus satu baca Allah bae, baca Allah bae tah, lamun Allah bae mah bisa. Geus atau asal DKS Allah enggak, itu sakit doang. Tapi eta cak Gusti Allah, wahai para malaikat, hamba aing teh pohara masih keneh ngaku bahwa aing pangeran. Bisa gedengeun eta mah loba jelema nu teu ngaku bahwa aing teh pangeran. Tuh Katolik jana mah teu ngaku aing pangeran, tuh Protestan teu ngaku aing pangeran, tuh Kristen teu ngaku ka aing pangeran. Dihiji-hijikeun Tritunggal Tritunggal nanaonan. Buddha, Konghucu jeung sajabana teu ngaku ka aing, tapi si eta mah jalah beurangna teh kaun di pabrik bae, si eta mah lelah ngojek bae, si eta mah lelah titah 11 rakaat ge teu sanggupeun, titah wudu ge deuk sarena teu sanggupeun, titah maca bismillah 20 hiji ge enan ngajebiat, titah hiji doang maca bismillah teu sanggupeun, ngan Allah doang. Beuh, hebat amat eta jelema datang ka ngaku ka aing. Masya Allah, asana moal anu maca bismillah, moal asana ieu mah wudu ge moal ieu mah. Ieu mah deuk naon ieu maksudna? Cak Gusti Allah, malaikat aing teh nyarita dina Al-Qur'an, innahu alimun ghafur, aing teh maha halim, innahu halimun ghafur, maha aris maha hampura. Ai si itu mah nu hebat ibadahna ka sorga atuh tambah teu kudu kukumaha eta mah, hampura aing geus datang. Si itu mah tukang ibadah atuh geus jelas. Ieu mah tah jana mah salat lohor ngan opat tong teu bake roatib roatib, capeun datang ke masjidnya, puasa nya digawe kocek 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 lawan haju beres gawe deui teu sanggupeun salat qobliyah jeung ba'diyah. Haju hees ge tilok bake man witir-witir langsung bae bismillah ge teu kuateun, tapi nyana ngaku ka aing, kadenge ku aing Allah, haju reup bae. Tah eta teh halim aing, aris aing, gopur aing. Geus malaikat, eta teh hamba aing teh. Beuh, bulan Ramadan teh agung, kedah karasa keagungan bulan Ramadan. Ari nu ibadah mah atuh geus puguh ieu mah, nyana mah sakikituna teh ibadah. Ku agungna aing nyiptakeun bulan Ramadan, kaarisan jeung kagofuran aing kena karasaeun ka jana kundu hees maca Allah doang kasorgakeun. Masya Allah, asana ieu mah ieu, asana ieu, asana lain berarti urang kudu ngurangan ibadah. Ku agungna Ramadan datang ka kos kitu, ku istimewa na Gusti Allah menyikapi Ramadan datang ke jelema nu ngaku Allah doang ge bari puasa. Keagungan Ramadan supaya karasa sapuasa puasa doang salat teu make qobliyah jeung badiah, teu make salat-salat nu sejen. Agungna Ramadan bener-bener penyucian dosa, bener-bener penyucian kekotoran, penyucian, pembersihan kadurat-kadurat kena karasaeun. Cukup ku pengakuan ka Gusti Allah, puasa di bulan Ramadan, salat anu lima, sorga sakitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi loba kene sakitu ge nu teu maca Allah Allah aja. Nek hees teh kan ke. Ah, mah kuntilanak mah. Kuntilanak lalaki pan goblok teh. Eta loba kene teh nu kitu, lain teu baca Allah Allah aja. Kadanan bismillah, kadanan kulhu, kadanan jeung sajaban bismillah bismillah atau Allah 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 langsung deh. Ieu mah lain bae. Aduh, mama, di mana mama? Ah. Boro-boro baca Allah itu mah geus langsung gleng eta mah. Lamun paeh langsung diseret ka neraka eta mah. Ya Allah, ya Rabbi. Eta aya keneh teh nu kos kitu sing ade. Pareuman HP-na. HP. Komo bulan Ramadan mah bulan suci, banyak kurang di kotoran. Kadanan cara batur, berang sekali tamat, peuting sekali tamat. Jadi berarti sapoe-sapeting dua kali tamat. Dongeng doang. Dongeng doang. Geus kadanan ku kita tuh geus sapoe sapeting sekali tamat, eta ge dongeng doang. Atuh geus 10 poe tamat, 10 poe tamat, jadi sabulan teh 3 kali tamat deres. Eta mah geus bae tuh sapoe sajuz sapoe sapoe, jadi berarti sabulan tamat. Sakitu teh tamat santri mah tamat kecil. Ya santri mah tamat tuh ngaji Quran teh ai sabulan sakali tamat mah tamat lain santri sama jurig. Nisbat di santri mah aja santri mah pan maca Quran teh babari cenah. Babaturan naon Quran dibaca duh pusat teu kadenge. Sia maca naon sia aing teu kaharti. Ya, kalau sok loba omong aing mah tingkatan geus luhur. Orenganan asal aya babaturanana kos kitu jana mah. Ayo mah tuh tilok. Bahasa geus aya baturanna teh menang 2 poe teh ka kul a'udzu birabbin nas malikin. Sia tamat. Ye atuh aing ngaranna ge. Sia bener eta tamat. Masya Allah, Allah Maha uninga. Geus kejam jasa eta gak bohong geus tegep jasa. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ieu puasa lobakeun maca Al-Qur'an. Ngan banding-banding. Urang bisa maca Quran sapoe sapeuting tamat atawa 10 poe tamat digerlengkeun kurang ditartilkeun atawa dibaca. Aju orang bisa maca Quran tapi dihartikeun, ditadabur. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Wallahu a'lam bimurad. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu kitab Quran anu agung, la raiba fi, daya kamang-mangan beuh, hudal lil muttaqin, sebagai petunjuk bagi muttaqin. Kos kumaha sih muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orenganan muttaqin teh alladzina yu'minuna, jelema anu arariman bil ghaibi, kanu maha gaib Allah, wa yuqimuna shalah, dan selanjutnya diartikeun tak kurang make terjemahan anu geus menang naseh ulama-ulama urang. Tak urang sabulan tamat bari ditadabur jeung nu 3 kali tamat bagusan eta. Urang lambat ka tamat tapi dihartikeun ku urang jeung nu sapoe sapenting tamat, sapoe sapenting bagusan eta. Mending dibaca ku urang lalaunan, dihartikeun ku urang, tadabur ngaranna, dihartikeun ku urang. Ndok geus menang naseh ieu teh ge. Geus di kan gitu ngaranna ditanda tangani ku pentaseh, di antarana eta Mbah Arwan. Mbah Ali Masum. Nah, lalaunan kajian teu tamat ge malah teu tamat tapi ku urang dihartikeun, eta nu hebat. Engke ge bakal aya ge karasana ka awak. Lain deui dihartikeun mah. Urang jadi nyaho dibandingkeun jeung ngerong. Saya maca naon? Sadaqallahul azim. Teu kaharti aing mah kasihan. Dah eta teh teu bagus dibandingkeun jeung ditartilkeun tur ditadabur. Tadabur. Nah, ieu puasa hikmahna pohara. Sebab orai ge orai orai nu puasa bae mah orai taneuh manjur jasa. Orai taneuh mah kasepak-sepak tilong nanaon, tapi lamun geus ngegel pak geus hesek ditulunganana. Sebab naon? Puasa bae nya komo bulan mulud. Bulan mulud mah jana mah tiloka mana orai taneuh mah cindekem samulud. Bulan Ramadan sa Ramadan ih sempar-sempar ge orai taneuh teh eta keur tapa. Sakali ngegel tapi orai koros mah nu tilok tapa. Be urang Jumatan be Jumatan tah Jumatan kadenge kakak kakak gede oh orai koros ngadaharu eta tah anak bangkong. Oh beutung nangis gendut ya. Wih, pohara orai koros. Orai koros bae naon bae eta? Anak bangkong. Sia. Anak kadal. Sia. Orai koros eta kos kitu. Masya Allah kan. Aya lauk. Sia. Tah, ini sana mah naon bae? Naon bae as butuh gendut. Nu matak nu gendut eta koros. Atuh teh jadi berarti asli di itu cara kiai masuk sembarangan bae. Nah, nu anehna aya santri baheula di dieu tah, aya santri eta teh digegel orai koros. Aduh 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 aduh. Si aduh-aduhan dia teh nyeri cek kieu teh. Ditarik ku babaturan, rat, kuntuna murag. Kuntu orai koros murag di dieu. Ta eta teh orai nu tilok puasa. Orai koros, orai babi, orai orai cai teh orai tong sekara itu eta tilok puasa teu manjur, orai kadut. Nah eta orai kadut itu eta nah nya nyaho orai kadut. Meureun mana Sayuni meureun. Tah eta. Tapi orai-orai anu sok tapa, orai belang, orai sanca, orai kitu taneuh eta ahli-ahli tapa beuh teu meunang sambarangan. Jelema ge lamun ahli tapa lain deui. Tapa teh lain sakadar tapa teu dahar teu nginum teu jimat, tapi tapa ulah sok ngadahar duit pamarentah manjur. Asal kiai jago nyana ngaji hebat jana puasana, tapi beteungna terus bae ngadahar duit pamarentah moal manjur ka jeung dijamin 1000% bahkan 1500% moal manjur. Moal manjur, moal bae ka jeung kukumaha. Beuteung teu ditapaan. Tapa. Tapa teu tapa teu dahar teu nginum budak leutik ge bisa. Tah lamun aya HP ulah hayang tapa tati HP manjur. Urang mun boga TV renyek jual manjur ganti. Iya hayang manjur, ulah hayang manjur, hayang ka Allah bae. Tapi eta praktekna seperti gitu. Kayak kaditu mah, kayak kaditu kan geus biasa teh teu hayang nanaon ge teh hayang ningali jelema ge biasa bae. Maksudnya biasa bae ningali awe ge biasa bae. Nu geulis-geulis nu jore-jore biasa bae. Atuh atuh nu geulis-geulis nu jore-jore. Kumaha sih kiai teh atuh kitu wae. Kabelah ditu mah nu ditingali ku perasaan. Urang teh kan hese teh ieu teh mindahkeun perasaan. Ibadah ibodoh kuari ka pinter terasa. Pinter sanggeus pinter paham terasa eta karena pergeseran. Eta mah masih bisa tah mah kos kitu mah. Tah tadi teu bisa alfiah jadi bisa, teu bisa maca Fathul Muin jadi bisa, ngageser tadi bodoh ka pinter. Tapi hayang boga rasa ikhlas mah tah eta hese. Karasa kan ikhlas teh karasa nikmat ibadah eta kan lamun geus boga ikhlas kan ngeunaheun. Hayang we ka Gusti Allah embung jeung makhluk. Sebab lawan eueuh dikacinta iwati ka Allah, masya Allah eueuh tah hayang datang ka dinya geserkeun ku urang tina kalazatan jismaniyah kana kalazatan ruhaniyah. Carana puasa, puasana cara Ibnu Arabi, cara Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, cara Ibnu Athaillah. Lain puasa teu dahar teu nginum hungkul, tapi puasa teh ilu awak kabeh milu puasa. Di ketika kurang geus diajak puasa, geser ngageser tina puasa awam menjadi puasa khos. Teu dahar teu nginum teu jima, awak kabeh anggota diajak puasa qalbu di ka Allah keun ngaranna puasa khos. Ieu lah puasa nu lain sambarangan. Anu engke Allah bakal mere kanikmatan-kanikmatan tah di bulan Ramadan. Cara nu tadi ge geus menang pangampura sakadar pangampura ku gedena agungna sucina Ramadan. Eta ku inget bae ge geus ka Allah, Allah Allah nyahoeun bahwa eta teh ngaku ka aing, eta teh geus menang pangampura eta ku gedena Ramadan. Komo lamun ku urang dimanfaatkeun lantaran turunna Al-Qur'an ge di bulan suci Ramadan. Beuh lain leutik-leutik diintip Ramadan teh ku ahli Allah mah. Timbul ucapan Kangjeng Nabi, man fariha bidukhuli Ramadan haramahullah jasadu ala niran. Ku bungah doang ge deuk asup bulan Ramadan geus haram ka neraka awakna. Ku bungah doang, Masya Allah. Ku sebab naon? Ayam rahmat jeung magfirah Allah di jero Ramadan seakan-akan Allah teh aya di bulan Ramadan, seakan-akan hayang bae geura asup ke bulan Ramadan. Bakal karasa indahna Ramadan, rahmat Ramadan, segala rupa kesucian Ramadan terasa bunga dek menghadapi Ramadan. Pan lain kitu di lembur mah. Woi, di Cilongok geus penutupan ya, geus teleh Ramadan deui. Heuh. Hutang tahun kamari ge can kabayar. Pamajikan aing habek-habekan. Bo budak meuli baju can kabayar, bedek lebaran deui bo pencit teh beheug aing. Aya nu ngomong kos gitu. Tapi lain urang Cilongok lain. Urang Cilongok mah kabehan bae eta. Jadi takeun teh hutang aya nu kieu bae. Ngedain sih bulan Ramadan mah segera teh kunan ngabuburit ka Citra ka Puri aya nu kitu. Aya anu Ramadan mah ngeunaheun sia sokna loba nu marere pembukaan segala rupa ge geus aya gitu macam-macam jasa. Da urang mah belajar ku ari ngabersihan awak, ngabersihan batin. Engke Allah bakal mere Lailatul Qadar dina teu merena boga kesejukan-kesejukan. Jadi lamun dibahas panjang tentang bulan suci Ramadan, ieu mah keistimewaanna bae la khulufu fami shaim atyabu indallah min rihil miski. Yakin ambe sungut nu puasa leuwih seungit tibatan minyak bisi. Coba ge jelema nu puasa ambe ha. Ayo coba-coba ha. Pan Kangjeng Nabi bisa ngabohong. Ieu kan ucapan Kangjeng Nabi. Cak Kangjeng Nabi la khulufu fami shaim atyabu. Ambeuna sungut jelema nu puasa leuwih seungit tibatan bisik. Coba ha. Ampun. Tadi ucapan Kangjeng. Oh, macana atuh indallah. Menurut Allah leuwih seungit tibatan minyak misik. Aya menurut jelema mah pan aya nafsu. Geus ku nafsuna bakal na bau. Tapi ku malaikat mah tambah seungit sebab eueuh nafsuan. Geus malaikat teh lamun urang puasa, urang maca kaluar geus teh seungit malaikat tadi dia resepeun. Cek Gusti Allah leuwih seungit tibatan minyak misik. Urang nu mantak kurang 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 data ka bau. Urang ge lamun luhur mah seungit lantaran urang mah handap bau. Nah dia kahayang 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 nafsu ngaranna eta lah nu ngahalangan. Jadi lamun urang loba kahayang eta loba halang kacang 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 tanah. Eta teh maca zikir ka Gusti Allah, maca tasbih ka Gusti Allah. Wa in min syai'in illa yusabbih bihamdi. Walakin la tafqahun tasbihahu, ngan urang teu nyaho kana maca tasbihna. Kacang teh tak kacang, lamun ngagoletak eta baca tasbih, subhanallah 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 kacang. Kacang nu ngagoletak sia mah sok macam kacang segala rupa. Ulah haju sia mah ka ditu bae kacang teh. Ah kacang ngagoletak. Kacang. Tapi lamun eta kacang ku urang dipelakeun tah dibawa dipelakeun dihuma plek. Kacang beda rarasaan cak kacang teh aing berarti titah jadi berusaha aing jadi ah disiram ku nu bogana set hayang jadi boga kahayang tah boga kahayang nyana hayang jadi lantaran dipelakeun maca tasbihna lambat. Subhanallah subhanallah subhanallah. Ketika jana merontak kan dipupuk tah, sanggeus dipupuk kan nyana boga perasaan kan ngomong nu mantak maca tasbih ge kan ngomong ke Kangjeng Nabi makan kadenge sagala rupa ge kadenge kobuk Kangjeng Nabi Sulaiman maka angin-angin bisa diajak ngobrol ku Kangjeng Nabi Sulaiman maka Kangjeng Nabi Sulaiman angin ge bisa diajak ngobrol angin atuh komo deui benda-benda nu sejen jas sireum ge begitu diutus ka Kangjeng Nabi Sulaiman geus bejaan ku Gusti Allah, eh Sulaiman aing bakal ngutus sireum ka anjeun. Oh mun mana sireumna memeh kapanggih nu di jalan teh nu loba kan sireum datang heula ka Kangjeng Nabi Sulaiman kan ngobrol jeung Kangjeng Nabi eta sireum bae ngobrol Masya Allah karim. Nah urang lamun puasa bae bakal dibere ceuli-ceuli Kangjeng Nabi Sulaiman, bakal dibere lisan lisan Kangjeng Nabi urang dan lain sebagai sebagainya. Berarti kan dibere maziah nu luar biasa. Tah kacang ku sebab boga kahayang lambat kata itu mah subhanallah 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 barang dipelak subhanallah barang dipupuk tah teu kadenge subhanallah barang jadi bakadinya sat geus maca tasbihna geus teu kadenge ku sasaha teu kadenge. Eta naon eta? Eta teh kahayang kacang bae boga kahayang teu kuateun maca tasbih maca mah maca ngan teu kadenge ku urang. Lamun dibukakan hijab kan kadenge, lantaran nyana boga kahayang teu kadenge. Urang ge urang lamun eueuh kahayang hiji bae ka Allah. Ieu dengan sendirina mata ka Allah, ceuli ka Allah, kabeh ka Allah. Nu mantak disucikeun deui ge kuali supaya di ka Allahkeun. Eta teh abeh nyiraheun. Ketika loba kahayang, mata boga kahayang mun teu geulis embung neuleu, ceuli boga kahayang mun teu merdu embung ngadengekeun, irung boga kahayang mun teu kitu seungit teu kitu kene, sagala rupa boga kahayang. Awak urang boga kahayang, tina kahayang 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 etalah jadi hijab urang jeung Allah. Maka di bulan puasa wayahna kahayangna rada dikurangan. Mun tadina urang minum teh doang, di bulan puasa mah tambahan kopi, kopi susu. Siapa pas bae, dasar jurig, dipancing sakitu bagi pas. Hate hese ngobrol jeung jurig mah. Kurangan kahayang, kurangan. Wah, ieu mah geus kolot rencana meuli Levi's, deuk ka mana? Manya meuli Levi's aing mah geus ulah wau jeung si aing mah. Mun sia make Levi's geus aing aing ka Vietnamkeun sia aing. Ye, ngangon kebo sia di Vietnam. Sapi mah Levi's mah paranti pengangon di Vietnam mah. Urang di urang jadi kebanggaan. Ye, neraka jahanam tah leg-leg gaul ku sia. Tah ieu. Picieun kahayang kahayang. Masya Allah. Orai taneuh miceunan kahayang manjur, orai belang miceunan kahayang manjur, orai kitu obra miceunan kahayang manjur. Tapi orai-orai nu tadi dicaritakeun sebab terus bae kahayangna dituturkeun teu manjur, bahkan caroplok. Urang ge sakumaha tadi bayangan kacang jeung sajabana diri urang, lamun geus kaleungitkeun kahayang-kahayang kaya timbul engke zikirna dengan sendirina. Dina zikir etalah bakal nyambung jeung nu sejen-sejen, sebab nu sejen teh euweuh nu teu zikir. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Kabeh tujuh lapis langit zikir, bumi zikir. Ketika zikir kabeh, urangna zikir sebab teu boga kahayang. Mun urang geus teu boga kahayang, kadenge zikir langit, kadenge zikirna bumi, urangna nu zikir kadenge ku langit, kadenge ku bumi, ngahiji. Masya Allah, ilah puasa kadanan ku kitu atuh. Urang puasa geserkeun tina puasa awam anu beneran awamna supaya urang mendekati bae ka puasa khos. Geus atuh urang di bulan puasa mah ulah hutang-hutang di kuari beresan, kebutuhan dapur beresan, segala rupa geus. Urang bebeja ka pamajikan urang ari ibadah bae ka Gusti Allah nya. Geus segala rupa tah geus tah jang dapur tah, ya jang dapur 50 juta cukup kan? Tiis kadang-kadang cek si Hindun deh, bener gitu tah kiai kadang. Atuh ngeunaheun mah puasa kos kitu mah. Tah jang lebaran 50 juta, mantap tah geus. Aduh, Masya Allah, tah jang anak 50 juta, ah, mantap tah kan. Geus teu kudu di ka bulan Ramadan kan balik meuli mobil ku aing. Korupsi deui bae pan pamajikan mah. Beresan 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 beresan, urang geus bae ka Allah. Tek. TV kurang geus tutupan tutupan tutupan, HP kurang geus ulah. Urang hayang informasi pilpres teu kudu teu kudu teu kudu, geus ka Allah bae, ka Allah. Mantap teh ge. Asana witir teh ge lain 13, bisa 23 ieu mah. Ngaleuwihan ieu mah. Bahkan Haji Pendi mah bisa terus bae geus teu make hitungan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maji, nah, nah tak nyetir. Kok teu eureun-eureun selama aya jelema nu neuleukeun aing mah moal eureun-eureun. Emang ahli ria mah kos kitu. Oh, jelema bae geus teu salat. Balikan deui urang menghadapi bulan suci Ramadan. Jadikanlah bulan suci teh bener-bener untuk penyucian batin urang. Puasa ulah sakadar teu dahar, teu nginum, teu jima, tapi ajak anggota urang puasa dengan kata kerena tapakeun mata urang, tapakeun ceuli urang, tapakeun irung urang, tapakeun sungut urang, tapakeun leungeun jeung suku urang. Ditapakeun teh maksudna tina kokotor-kokotor, sucikeun, hadapkeun ka Gusti Allah. Ngaler ngidul ngetan ngolon, teu nu kaya teu nu susah, teu pejabat teu rakyat, teu kiai teu santri, teu cacah teu menak, kabeh bakal datang ka ajal. Geus datang ka ajal mah maot ngaranna, tinggal urang we jeung amal urang. Kawauh urang nu tadina ku urang Didamba-damba urang maot mah sakadar datang ka bibir kuburan. Bapak urang nganter sakadar datang ke bibir kuburan, pamajikan urang sakadar datang ke bibir kuburan, anak urang sakadar datang ke bibir kuburan, murid urang sakadar datang ke bibir kuburan. Nu bakal ngalaksanakeun mah urang jeung amal urang, lalakon hirup. Renungkeun ku urang, mumpung urang masih keneh dibere umur tur dibere sehat. Sakali deui, mudah-mudahan urang dipanjangkeun umur jang ibadah, dibere sehat ku Gusti Allah jang ngalobakeun ibadah, dibere kuat ku Gusti Allah jang ngalobakeun ibadah. Mudah-mudahan dulur-dulur urang, bapak urang, emak urang dihampura dosan.